Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikuhul absar wa huwa latiful khabir. Manusia itu memiliki 4 sistem apabila dia dikatakan hidup. Ada 4 unsur yang akan mempengaruhi sistem tubuh manusia. Yang pertama adalah jasad, yang kedua adalah al-fikriyah, pikiran, yang ketiga adalah an-nafsiyah, jiwa, dan yang keempat adalah ar-ruhiyah, rohani. Keempat ini harus terjadi simbiosis mutualisme, harus saling mengait. Naon margina upami anu aya hiji we tidak tersambung, maka orang ini akan mengalami dehidrasi namanya. Enten dehidrasi teh sanes kirang cai. Sanes kirang cai ukur. Dehidrasi itu apabila dia ada gangguan yang di 4 ini. Salah satunya saja itu udah bermasalah. Makanya ibu bapak begini. Jadi jalmi anu gering teh teu satiap tina tuang. Kadang tuangeunana mah sehat, ngan jalmina ririwit. Ada kemungkinan dari 4 faktor itu yang bermasalah. Itu yang bermasalah. Sabab dina riwayat anu can pernah teu damang mah Firaun. Firaun mah dugikeun ka dikalalapkeun ku Allah can pernah rieur-rieur acan. Jadi Firaun mah teu batu, teu rieu lah. Mata lamun aya jalmi rieu batu keun bae. Naon sabab disisiga Firaun? Ya. Sehingga memunculkan ketakaburan dalam dirinya. Ana rabbukumul a'la. Karena apa? Karena tidak ada kekurangan, begitu kan. Tidak ada kekurangan. Da jalmi malamun ku Allah dibere kumplit lu dina hirupna lila takabur sakitu we. Lila takabur. Makanya oleh Allah dikasih ini, di mana titik lemahnya supaya dia tidak takabur, begitu kan. Sabab lamun geus pikiran kawas Firaun boro-boro jeung jelema Allah wae ditantang. Kan kalau sudah Tuhannya ditantang gimana, Pak? Nya, mata Firaun mah lamun rek doraka kudu siga Firaun sakalian, entong satengah-satengah. Nya ini ada lebar atuh, Pak. Satengah ka neraka, gede ka neraka ini sakalian we. Makanya di Quran juga ada, kalau mau beriman sekalian, kalau mau kufur sekalian. Itu sebuah teorinya seperti itu. Nah, sistem tubuh manusia itu ini bagus ini, Pak. Ya, nu kieu teh bu dina bahasa itu atau disebut dengan metamorfosis manusia itu berbeda-beda. Sapartos urang melah kacang dina tanuh, aya nu tos biji aya nu henteu. Padahal tanuhna sarua. Tanuhna mah sami di dinya keneh, tapi nu ieu mah tos muncul, nu ieu mah teu acan, malah nu ieu mah geus kemangan. Ya, urang teh ameng ka Lembang nya rek melah kembang di dieu dibawa ka dieu. Nah, di ditu aralus di dieu parae. Ya. Nah, kudu dipindahkeun tanahna. Nepikeun ka kapikir ku tukang tanah kumaha ngajual tanah di ditu. Tah eta mah temporposis namina nu kitu teh, Pak. Jadi manusia tidak bisa dipaksakan, Pak, untuk hidup di daerah tertentu. Kalau tidak sesuai dengan tubuhnya, dia akan berpindah sendiri. Ada orang tos betah di Rancaekek, sok alihkeun ka Gede Bage, can tabtu betah. Ibu alihkeun ayeuna ka Jakarta, ke sisi Ancol, sisi laut betah mah. Moal ada teh aya nu milahkeunana. Ya, buat teh geus dipindahkeun mah jual betah. Ya, tapi emang begitu. Makanya ada orang yang dia dipindahkan ke apartemen yang tadinya di bawah jembatan, itu ternyata mereka menolak dan protes. Karena apa? Karena tubuh dia sudah terjadi metamorfosis dengan alam itu, begitu kan. Dan itu susah untuk dibendung, itu susah untuk dibendung. Dan inilah yang harus dipahami oleh kita. Sok coba ibunya, urang tong ngabayangkeun jami nu aya di kota, hirupna leuwih ngeunah. Kusabab dibandingkeun jeung di dieu. Belum tentu kita pindah ke sana sesuai dengan kebutuhan anu opat eta. Can tos, mungkin ari awakna mah enak Bu, tapi pikiran buat teh jadi leuwih budet di ditu nya.
Kenapa? Karena ini yang disebut dengan sistem. Makanya Allah selalu mengutarakan di Quran surat Al-An'am ayat 103 itu sudah simple. Allah menyebutkan begini, la tudrikul absor. Ada sesuatu yang tidak bisa dicerna oleh panca indera kita. Dan itu hanya Allah yang tahu, begitu kan? Ini hanya Allah yang tahu. Nah, musim kuring mah diterangkeun eta tah. Nya ya, anu opat ieu punya. Nah, kenapa? Yang satu adalah al-jasadiyah, yang kedua al-fikriyah, yang ketiga adalah an-nafsiyah, yang keempat adalah al-ruhiyah. Dan ini oleh Ibnu Sina juga oleh para ahli pakar psikologi, ini adalah disebut dengan komposisi manusia seutuhnya. Punten Pak, Rasul gebis dugikeun ka waosna coplok. Manusiawi. Jadi lamun aya jelema hayang kuat di kade, eta teh galeuwihan nabi sakitu. Galeuwihan nabi. Rasulullah geubis bu cok, waosna cok biasa atuh urang. Nya, aya urang mah waos coplok teh teu geubis, emang coplok sorangan gitu kan. Tapi itu kan manusiawi, Pak. Kenapa? Karena emang tubuh manusia itu bahannya dua. Nah, jasad manusia itu bahannya dua. Satu, manusia itu bahannya satu adalah air, yang kedua adalah tanah. Matak jami lamun aya masalah dina awakna ubarna dua. Lamun teu cai taneuh sakitu. Sok sakitu heula. Kartos matak mun budak loba dina taneuh keun bae da bahanna. Budak lamun loba dina cai keun bae tong dicari da bahanna. Budak kakeceprekan dicari ku urang. Tong kakeceprekan bisi asup angin tuh. Padahal moalna naon da ebang bahanna tina cai atuh. Ya, batak aya video viral gini kan, bapak-bapak 50 tahun, naon gogolosoran dina cai teh dina teras eta bari hujanan, eta teh loba dicari keur budak. Jadi we eta teh sok ibu arek tanggung jawab gitu, lamun 55 tahun gogolosoran gitu. Ya, karena apa? Karena bahan manusia itu dua. Satu min sulalatin min tin. Punten ieu mah di dieu seueur asatidnya panalitikeun saur pun guru kapungkur kieu jelema mah ku Allah teh diciptakeun tina sulalah mintin eta teh lamun maot jelema di hiji lemur can tantu dikuburna di lemur eta naon sababna sabab si awak ieu bakal disimpen dinu taneuh anu Allah nyiptakeun awakna diuikeun deui kitu teh Pak. Nah biasa gitu Ustad sobi punya ngantunkeun di rancaike kana ka Garut. Nah bet kudu dikuburkeun di ditu. Da si awakna eta teh bahanna ti ditu. Apa ti mana pan di dieu tinggal witan daun lagi. Mungkin ibuna nuang cau anu diplak di ditu. Atawa nuang lauk keur kabeneran ulin ka Garut gitu kan nya. Nuang lauk arep teh jadi bahan keur dirina. Begitu dia itu keluar jadi manusia seperti itu, pada saat ini manusia akan dikembalikan ke tempatnya. Walau alam bisawab, cuman pun guru nyebatkeun kitu. Kade jelema mah can tantu lamun maot dikuburkeun di tempat sorangan. Hiji waktu bakal dibalikeun di ka taneuhna. Nah ini harus dikaji dulu begitu kan. Walaupun sebetulnya ini secara ilmiah bisa kartos musim kuring. Sabab naon? Sabab jalma emang bahanna dua. Lamun teu taneuh naon? Matak mun budak idek lipak dina taneuh keun bae. Hampir sadayana lanong eta teh kudu hirup dina taneuh, Pak. Lamun teu dina taneuh dina cai sakitu. Sok lanong naon anu teu aya dinu cai jeung dinu ieu. Teu aya sadayana gitu. Lamun teu dang-daunan akar sakitu. Nya, lamun teu dang-daunan akar, lamun teu akar naon aya di jero laut. Semua itu kenapa? Karena bahan manusia akan diobati dengan apa? Dengan bahan. Kapungkur aya nu ngicalan taneuh, teh taneuhna teh tidak sar laut, Pak. Dugikeun ka dicalan 1,5 juta sabotol. Eta payu eta taneuh eta. Naon namina hilap deui lah sim kuring. Dugikeun ka ayeuna taneuh eta aya we, eta teh kang ayeuna mah dianggo maskap. Kanggo ibu-ibu ngarah glowing. Mohon. Nya, da tinggal Pak keur awak mah jami, keur awak mah sadayana aya. Keur awak mah sadayana aya. Matak lamun urang lebet ka supermarket, naon we aya sakitu we. Naon we aya. Punten lebet we ka supermarket, ngajajar sagala aya. Eta teh keur awak unggul. Da sugan aya obat naon, aya tuangeun keur hoream salat eueuh. Nu aya teh keur salira we sadayana, dari mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Inilah hebatnya. Kenapa? Karena emang dibahanan ku Allah, sagalana tos diayaan ku Allah. Dan itu semua bahan-bahan itu sudah disiapkan oleh Allah. Aya ibu-ibu gini ngannya unggal buba kating ku hayang gelis unggal rek sare teh ngangge bonteng
ngangge ieu non ngangge tomat gitu nya. Bawang bodas atuh tinggal ieu we make cikur we atuh jeung. Jeung cengek atuh tinggal ngarujak atuh. Mama eta mangge naon eta ieu cenah dibontengan ngaranon di cenah pan ngade menyedot pori-pori ari atas eta ari atas non tomat mun eta ge cenah kanggo nyedot biri aya nu kotor cinte gantungkeun di teh dikitu-kitu di bawang bodas teh gitu nya tinggal hiji deui we eta mah cengek gula jeung tarasi geus sih besok jadi ngarujak eta punten Pak cengek bonteng tomat di mana hari rukna binatang. Kenapa? Karena semua bahannya seperti itu. Apa sebabnya? Makanya nanti manusia ketika mati akan meninggal di dua tempat itu. Matak jami mah bu lamun ngantunkeun Pak lamun teu di luhureun tanah luhureun cai sakitu sok tinggal nya lamun teu di luhureun tanah luhureun cai kamari pan aya nu ngantunkeun di luhureun cai biasa we atuh Pak. Nah urang diribut aya maot di luhureun cai teh. Ada di urang ge loba nu maot di luhureun cai mah teu ribut. Naon margina? Karena tidak biasa. Karena biasanya orang meninggal di atas apa? Di atas tanah. Padahal dua tempat itu akan menjadi pusat manusia dikembalikan oleh Allah. So aku aya nu maot di luhur Pak. Aya nu maot di luhur. Ah moal aya ragrag sorangan kayak gitu. Ya, di mana ragrag ka mana, lamun teu ka laut ka mana? Karena tanah sakitu ya. Kenapa? Karena si jasad ini tidak akan diterima kecuali oleh bahannya. Abu Lahab itu ketika akan mati, dia sulit untuk dikuburkan. Pan Abu Lahab ngantunkeun ge dujuk sapertos ge ukuringan Pak miliaran bumi. Akhirnya apa? Dan dia tubuhnya tidak ada mau yang menguburkannya. Kenapa? Karena setiap orang enggak mau menguburkan Abu Lahab. Karena Abu Lahab menjelang matinya badannya busuk. Bakatingkungnya wa ka Nabi. Akhirna kumaha dugikeun ka nyuhunkeun wargi-wargina ka Nabi panguburkeun cek Nabi teh. Da can aya wahyu cenah nguburkeun Abu Lahab. Akhirnya Abu Lahab itu dikuburkan di bawah apa? Di bawah batu. Ditindihan ku batu. Dikitukeun Abu Lahab. Tapi da batu teh tanah keneh, CF keneh gitu. Jadi jalma mah kitu. Aya nu unggal dinten ka hotel Pak, ngantunkeunna di sawah. Unggal dinten ka pila nya unggal mingon ka pila ngantunkeunna di balok. Kitu we atuh. Malahan aya jami unggal dinten di luhureun sawah ngantunkeunna dina spring bed. Nya luhureun spring bed. Anu unggal poe sare dina spring bed ngagoler kan kebon. Teu apal eta mah sadayana ge. Tapi bahan jami bakal diuwihkeun kana bahan. Kartos ayeuna mah tak aya nini-nini kasih beuy Ustaz. Naon cenah ieu obat kokoloteun sabaraha mah iswa 72 kan bae da geus kolot. Da kudu diubah rada atuh ari mah 72 lamun 27 kakara beda cing teh. Ari geus 72 makan bae da geus kolot. Ya, itulah yang pertama. Jadi membersihkan jasadiah itu dengan dua. Satu air, dua matak jami lamun badai ibadah eta we ngabersihkeunana. Hiji cai diangge wudu teu pernah cai kunaon? Atau sakitu. Kenapa? Karena Allah itu bersih dan tidak akan menerima kecuali bersih. Dan diantaranya pembersih badan apa? Itu yang dua. Oh, Ibu kemana we? Di Ethiopia ada profesor, dia ahli hewan. Dia profesor dokter hewan dia. Dia ketika dia itu main ke sebuah perkampungan melihat ada ataupun ada apa? Mun urang mah meri Pak. Meri jeung entog, lamun tos pas sapatemon itu mereka mencari air. Jadi meri mah Bu, da entog mah lamun tos sapatemonnya jantan dan betina, itu dia mencelupkan tubuhnya. Seluruh tubuhnya dicelupkan ke air. Kalau tidak mendapatkan air, binatang itu dia berguling di atas tanah. Kikian Pak. Meri jeung entog mah Bu lamun geus hubungan suami istri teh. Gugulingan dina tanah eta teh. Lamun teu meunangkan cai. Begitu dia tanya kepada seorang syekh, "Ya Syekh," katanya, "kenapa saya menemukan ada binatang yang dia sudah berhubungan ternyata dia mencelupkan air atau mencelupkan badannya ke air seluruh tubuhnya. Kalau tidak ternyata berguling-guling di tanah." Si Syekh menjawab, itu adalah di Islam diajarkan. Kalau sudah berhubungan itu mandi wajib. Kalau tidak menemukan di air itu mandi itu maka dia harus tayamum. Akhirnya dia syahadat. Dia syahadat. Ningali entog jeung meri syahadat. Diurang sakapeun.
Tukang meri jeung tukang entong. Saya mandi. Tuh, batur mandukeun ka sahadat tinggal meri teh tinggal. Ya. Kenapa? Karena dia tahu bagaimana caranya. Sampai dia ngomong, selama 60 tahun saya berumah tangga dengan istri saya tidak tahu setelah berhubungan harus apa. Tapi ternyata begitu melihat binatang, saya jadi tahu. Dan dia mengatakan semua tubuh manusia ternyata bahannya itu. Ini profesor ini sekarang ngajar di Turki. Dan dia sudah masuk Islam. Enteng nih Pak. Ya, di rumah yang menang hidayah tinggali Pak, tinggali meri. Ari geus aya hidayah mah tinggali nya. Ini rek coplok hidayah ngurus meri tinggal. Bikin kaeureun salat. Rek coplok hidayah ngurus meri, ngurus entong anu menang hidayah tinggal ngurus meri, ningali meri jeung entong. Apa Ustaz hubungannya? Jadi awak anu ku urang dijaga teh hiji waktu ieu teh tah eta nu ngabersihkeunana. Tinggal ibu bapak hampir sadayana ibadah eta teh mun teu ngangecai eta teh ngangetan. Tingawitan ibadah haji dugikeun ka salat sadayana teu lesos di dinya. Teu lesos di dinya. Kenapa? Kan sesuai dengan jasadiah kita. Sesuai dengan jasadiah kita. Makanya ini bagus sekali. Ini saya kira bagus sekali. Kenapa saya kata bagus? Saya sampai melihat hampir semua mata simkuring kantos guru. Di hiji lemur mah lamun eta tangkalan anu hirup jeung loba eta teh obat tinu panyakit moya di lemur eta. Sok di lemur mana gini sok aya jararanten tangkalan eta teh lanong keur urang dinya eta teh. Aya di lemur Pak eta mah sereh bu ngabung eta. Melak sereh jararadi eta. Oh ternyata apa? Urang dinya mah sok gaduh panyawat lamun ngagodog sereh damang. Eta teh kitu. Aya salamur teh tangkal eta tangkal salam eta teh jararadi salam teh. Eta teh uningan Pak. Urang dinya teh lamun aya panyawat ngagodog daun salam eta teh biasa lumsuh. Tanu kieu teh disebut teh simplisia, yaitu ilmu tentang hukum alam yang sesuai dengan tubuh. Cobi di dieu naonnya anu jararadi. Kan? Segala di dieu mah jadi berarti loba penyakit. Ya. Malahan mah aya nu teu jadi naon Pak. Melak naonna teu jadi sok berarti. Melak naon wae teu jadi. Seperti di Arab teu janten naonna. Kenapa? Karena obat di sana beda. Orang di sana kan berobat bukan dikasih obat dulu, tetapi ditanya dulu kunaon obat ka dieu sakit. Kenapa? Karena di sana beda tumbuhan. Nah, seperti itu. Ini namanya simplisia, ilmu tentang bagaimana dulu tentunya ya, punten bisa gede. Dulu lamun aya daun cengkeh ragrag diantep. Da teu apaleun eta teh obat. Ayeuna mah daun cengkeh nu ragrag jadi obat. Tah, simkuring sataun 7 ton peryogi daun cengkeh. Namun nggak ada melan, kamu anu nyeri awak, anu nyeri tubuh, ada ku eta, ada ku simkuring mah dicana, kue, naon markina, dari pasihan ku apa ilmu, kapungkur mah berarti diduru Pak, ayeuna mah 1 tahun peryogi 7 tahun, iya, 1 tahunan eta teh Pak, digodog gitu eta teh, terus difermentasikeun, namanya kaluar, bikin kan janten biasa dieueut, biasa janten minyak, biasa janten kecap. Ya, nu katarak anu nu maca ieu sok gini ya sok remen keceran ku eta teh duka di mana nang Allah masih ilham sakitu. Tah gitu. Mun ningali duit jual rumeut punya tah eta teh. Aya gini kan nya anu ninggal bojo teh Pak teu awas wae aya. Bojona teh dipayun teh awas wae teh aya. Bapak ieu mama asa lain ieu kitu. Ieu teh mama asa lain ieu cenah kitu. Iya we Bu, ngangge kamar Sahdini, tak sayeuh cenah kitu. Tah eta mah lain gangguan eta mah. Lain gangguan soca eta mah. Ya. Jadi ternyata hampir semua tubuh manusia itu bahannya di sana. Itu bahannya di sana. Nomor hiji eta, nu kadua. Nah, kayaknya urang ieu hubungkeun heula. Nu kadua. Ada yang disebut dengan pikiran. Nah, orang kalau dia itu terkadang ininya bagus. Wah tuangan 4 sehat 5 sempurna. Tapi ternyata dia bisa sakit. Ada kemungkinan dia. Tuh, kedua. Simkuring dipelajari Bu. Simkuring nuju dipelajari ieu teh. Nah, jalmi teh. Dugikeun ka aya jalmi eta mah punten lamun tiap penak jeung salakina teu ram.
Gitu we, si sidueun aku lamun pernah kayak lamun aya karaoke na sumping teh gitu we. Ya ibu kunaon? Duh kasina Pak Ustad di abdi teh tos 3 tahun kieu cenah teh. Di Landongan atos ka dokter atos cenah. Saurna teh duka kunaon cenah di pasihan Landong biasa we. Nang eta mah mun aya karaoke-na we. Jadi salaki sumping lamun aya motor sarungna can naon can muka pantau geus gitu. Sing teh kunaon ieu teh. Ngobrol si murid teh ngobrol we si teh ibu menawi atuh si teh di mana ngawitanana kumaha manehna teh Jawa Darat kedah ngawitanana kumaha mun cenah abdi teh tadina teh cenah bade Indiaan jeung karaoke naon nya Indiaan teh sebelum teh apa bade Indiaan jeung karaoke abdi teh pulem sareng pun lanceut teh cenah nangis simut ageng da kerek meser dikurep dikitukeun duanana jadi hoyong sasimut mun urang kan katutupan abdi teh eta cenah pun lanceut cenah jol hitut asup kabeh ka dieu pun lanceut cenah jol hitut alabet ka dieu cenah usan sadayana abdi tidinya cenah duka naon cenah jol emutan unggal bade obok tah ayeuna mah usah leuwih parah unggal aya karaoke jol gitu oh eta begitu dia kabongkar weh pikiranana naon oh eta emutan sabar kaganggu pikiranana jadi weh trauma anjeunna teh nya pupu atuh tadi nareki Indiaan geura salaki hitut asup kabeh ka dieu ku ibu kabayang teh sok ieu teh siga nu bohong Pak padahal asli jalmina aya usah mah terang-terangkeun nu bohong hanya usah dina mimbar bohong jadi jamin kitu we ayeuna alhamdulillah kumaha carana ya diterapin aku mah ya wayahna deui mah trauma gabruk karaoke Pak wayah nyukeun hampura ka bodo wonten Pak punten nya ya ieu mah ilmu punya lalaki mah beuki kolot beuki jelas pamunteuna sakitu we nang si penciumanna beuki turun eta teori anatomi jadi lalaki mah semakin tua itu semakin jelas pamunteuna tetapi penciuman semakin turun istri mah semakin tua semakin tidak jelas mukanya tapi penciuman lebih tajam lalawora sok Bapak beuki kolot teh da beuki sagala teu kaang sia nang pamunteun jelas lalaki mah mata mun aya aki-aki sok leuwih kaset teh ibu-ibu mah kadang leuwih kolotnya leuwih teu jelas antara ngamak jeung seuri teh kitu beungeutna teh geus kolot teh nah itu secara tidak langsung itu berefek akhirnya apa sih ibu atuh kumaha mun Ustaz abdi hoyong nyaman da atuh teh kana ieu teh abdi teh kaganggu atuh mah nya aya salaki teu rab sih dugikeun ka pun bojo pun lancet masa teu orang kaluar ya mun aya naon teh Pak terus kaluar sih ngarah teu rab wae zaman kumaha carana digabruk ku karaoke hampura bunda hampura mamahnya cenah da teu kahaja tuh harita teh da teu ka kontrol atuh da anya budak mah ka kontrol ku otak kan kitu mah tuh geus hoyong nya meureun kaluar ayeuna di hampura ngagabruk nepikeun ka nangis duanana tos plong kitu teu aya deui eta nu kieu di mana di dieu padahal geus sakitu nya puguh atuh rek teu trauma kumaha asup kabehana nya tadina hoyong Indiaan atuh horek harmonis nu aya mah nya kesel karena otak ya itu satu kedua saya ada orang Semarang ini orang Semarang itu ibu-ibu cantik banget ibu-ibu nah usah dapal geulis da awewe kemudian dia kalau ada orang mertuanya dari Semarang dari Jawa itu jol migren lamun aya mertuana ka dieu ka Bandung migren sirah we eta mah sabeula berapa tahun 13 tahun itu saya sudah kemana-mana Ustaz bukan tidak percaya ke dokter tapi aya naon atuh di abdi teh ieu bisnisna abdi kaasupan gitu nya ya kan sok kadinya wae kan jelema bisi kaasupan naon atuh sing teh ibu teh duka sangat pokona mah kieu wae jadi masyarakat apa yang terjadi dia traumanya apa ini kalau mertuanya datang ke Bandung sok ngange sarung Pak ngange sarung jadi ngange sarung punya pan sok di Jawa ka dieu sok disarung tas lamun aya mitohana ka Bandung eta teh mun ngange sarung si ibu ieu teh jol pikiran
Era sana boga mitoha di sasarung gitu. Jadi begitu 1 minggu udah ada informasi, Neng atau kata Ayu apa mau ke sana katanya ke Bandung kapan 7 hari lagi 7 dinten terus disirah Pak. Jadi lamun bade kadinya kudu ngadadak lamun diwartosan 3 dinten pun jadi masakan. Kenapa? Karena langsung diebutan kadi ini cenah kadieu paling sok disasarung. Itu selama 13 tahun. Begitu dia ngobrol, Ustaz da iya abdi penyebabnya. Ngobrol Pak jeung mertuana. Didugikeun sama mertuana, "Bah, ini gini. Oh gitu. Kenapa tidak bicara tuh dari dulu? Dan Mbah juga punya celana panjang. Sedangkan ari di kampung mah punya sepuh kan sok raos gitunya. Akhirnya apa? Begitu dilaan ya Pak. Dihampura ku mitohana. Ical ayeuna. Ical Pak. Kenapa? Karena ini. Jadi si penyakit nu eta teh tidinya pikiran nu kaganggu. Bagaimana kalau sudah pikiran terganggu? Obatnya satu, apa? Al-ilmu. Ya, al-ilmu. Jauh, tinggal urut ini tuh banyak. Kalau jasad bermasalah, obatnya 2. Kalau tidak air dia tanah. Kalau pikiran terganggu, maka dia harus apa? Ilmu. Kenapa? Karena ketika kita mendapatkan sebuah masukan informasi yang itu berdasarkan keilmuan, dia akan paham ini apa yang terjadi. Mata jami anu tina emutan mah itu karena apa? Karena ilmunya yang tidak memadai. Urang mah pan aya masalah naon margina? Kan urang mah diajar. Kan urang tos siap ya. Lamun aya masalah kudu disiapkeun dah sabab aya ilmuna. Ini akan terjadi seperti itu. Itu kan sudah disiapkan ilmunya. Contoh, ini ada teman saya lagi di New Zealand. Dia lagi di New Zealand, dia ngomong, "Ustadz, sekarang di Amerika sudah dikeluarkan HP dengan sistem master device, masukin ke sini Pak. Jadi chipnya dimasukkan ke sini. Dan orang tidak akan kelihatan ini. Lamun nuju ngobrol we, katingal anjeunna. Margi dina korneana terus disimpan 2. Disimpan di sana. Semacam silikon disimpan di dia. Jadi dia ngobrol dengan orang dan dia bisa moto jami tinggal diklik itu. Itu sudah ada di Amerika. Katanya 2030 badai lebet ke Indonesia. Jadi engke mah tengah ieu. Pak, saurna teh tengah ieu. Kieu we ngobrol dan orang bisa ngajar, orangnya di rumah tapi dia bisa ngajar di sekolah. Duh kumaha ieu Pak ilmu dina. Matak Bu media mah Pak tukun sieun deui naon margina tiap gawat ge robah-robah sakitu. Mereka payun bahaya TV keur budak ayeuna nyintara di lalajoanan TV teh. Nya da geus eureun sorangan. Ini juga nanti sudah tidak bahaya lagi. Kenapa? Karena nanti pakai sistem yang itu. Itu informasinya. Dan ilmu itu akan membuat orang itu mempersiapkan diri untuk ke depan. Ayeuna rata-rata ibu tinggal balanya terus digeseknya. Digesek ayeuna balanya ka mana wae so. Artos teh teu katingali ayeuna mah atuh. Jadi ayeuna mah jelema beunghar teh teu katingali duitna. Naon margina dina kartu sadayana. Cek nu beunghar teh abdi mah di dieu tah duit teh. Cek nu miskin boga abdi kita sarua. Nang eueusian. Ya. Kenapa? Karena udah pakai harta. Sok ibu lamun kamu, nya ibu lamun balanya, terus dikitunya gesek ayeuna mah, terus digaresek ayeuna mah. Si duit teu katingali, ETT akan terjadi nanti saurna 2030 itu uang itu tidak akan bergulir. Jadi jami mau nyar pengartos. Engke mah jajan cilok digesek. Bukan cilok gesek engke. Jadi ini adanya apa? Ilmu seperti terus berkembang dan itu akan membuat pikiran kita cakrawalanya terbuka. Kita akan terbuka dan kita tidak apa? Tidak terus terkungkung dengan sesuatu yang ternyata ini akan membuat kita tidak berkembang. Ya, Bu, Simukuring training di Malaysia. Ada seorang profesor ngomong, penyebab anak hiperaktif zaman sekarang itu diantaranya apa? Sekarang banyak anak yang tidak dibedong. Itu penyebab hiperaktif itu Pak. Jadi lamun murang kali di bedong, eta teh mengurangi kadar hiper itu. Itu mengurangi kadar hiper. Jadi kenapa? Karena tulang belakangnya banyak yang bermasalah. Lamun di bedong masih tulang belakangnya jadi sae. Tah ayeuna mah murang kali teu dibaredog jadi we hiper.
Itu penyebab diantaranya. Walaupun ada beberapa penyebab, tapi ternyata kata beliau itu ketika tulang belakang bermasalah, si anak suplai oksigen ke otak tidak lancar dan dia otomatis tidak fokus. Dia jadi tidak single fokus. Akhirnya dan itu diakibatkan dari ini tulang dia bengkok. Maka kurang kali ayeuna mah tinggal lalingas kos belut budak ayeuna. Aslina tuh guru 8 beak budak hiji. Aja harungkal guruna atuh Pak, budak hiji gitu kenapa? Dan ternyata begitu. Kenapa Prof katanya? Itu bisa penyebab dari bedong. Karena kalau di bedong itu ternyata satu suplai oksigen jadi lancar ke anak, yang kedua tulang belakang jadi bagus. Maka di bedong mah dikieu tuh Pak, si pananganna teh dikieu. Tuh, itu yang kita tadi. Mata kita rata. Mata kurang kali lamun diajar kapungkur mah kari we naragen. Sok genep jam kita tara keluar Pak. Akhirnya budak ayeuna mah kerek 10 menit geus kieu. Jadi si kursi teh geus pabeulit ka mana we naon ieu teh Bu Malikna teh. Kenapa? Karena ini sudah tidak nyaman. Karena dia tidak nyaman di sini dan ternyata itu di bedong. Jadi lamun salaki Bu loba ka ditu ka dieu bedongan we. Hiper eta teh. Ya. Seperti itu. Jadi ada 18 pola pendidikan anak yang itu dilakukan oleh orang tua dan itu akan membuat anak itu bagus. Baik secara anatomi ataupun secara pola pikir. Hiji di bedong, Pak. 2 diibakan di baskom. Saya tuh. Mun urang kali 7 orok diibakan kan baskom saya tuh. Jadi itu terjadi apa? Terjadi saraf-sarafnya itu jadi bagus. Dan di baskom dikitu gitu. Nya dikitukeun si masakana teh dikahanapkeun. Kan baheula mah dikitu-kitu budak. Bu dikitukeun. Jadi can wakadi anukan teh dikitukeun heula. Lucu. Itu suplai oksigennya jadi bagus Pak ke bawah. Kenapa? Karena di otak manusia ada satu saraf yang saraf ini tidak perlu dialiri oleh darah 24 jam. Dia cukup dialiri oleh darah 2 sampai 5 menit dan dalam 1 hari 5 kali. Ternyata itu ketika sujud. Darah itu masuk ketika sujud. Kapungkur mengibakan gitu. Contoh punya itu ada 18 saya pelajari. Mun budak di alung-alung nyariosna lancar. Urang kali kapungkur sedikit gitu. Eta teh kanggo nyarios Pak. Mata terapi urang kali anu speak delay dialungkeun. Mun kan kieu. Nang ku urang tewak deui bisi diantep. Dialungkeun jol diantep urang teh diantep atuh moal eta mah emang mah ngomong-ngomong deui eta mah. Nah jadi dialung orang kan dulu begitu Pak. Budak teh dialung-alung dikitu-kitu. Mun sumping teh nya ieu seorang orang tuanya datang si anak teh langsung jo ayah, jo budak teh gabruk dikitukeun. Itu bagus ke oksigen ke otak. Itu udah enggak ada sekarang. Udah enggak ada. Aya 18 cara kalau sepuh kapungkur ngadidik murang kali. Secara anatomi dan attitude akhlaknya jadi bagus. Ya tapi tinggal nama tilu kan terus ada aya ini. Tahu apa dibeuweung. Budak lamun dibeuweung apet sakitu. Sok tinggal. Kurang kali mun dibeuweung eta teh. Patara ngalawan ka kolot Pak. Naon margina pinah enzim sapuhna ngalih ka budak. Mata budak tara ngalawan ka kolot lamun dibeuweung. Ya gitu. Jeung baheula mah Pak dibareuweung tuang tak bari taraya odolan. Sok sepuh kapungkur sok nyarikat gigi da tara. Teu aya odolna gitu aya. Ayeuna mah odol rasa stroberi, rasa melon aya geura. Tapi budak teh ayeuna horeang itu dibeuweung. Budak ayeuna. Ini saya pelajari itu. Dan saya sengaja ikut training itu walaupun mahal itu, tapi jadi tahu 18 cara pendidikan orang tua dulu yang sekarang sudah hilang. Dan itu ternyata membuat anak-anak itu IQ-nya jadi bagus. Mata profesor ayeuna kolot kapungkur nama teh sarakola sakitu. Kan profesor ayeuna teh ditaruh teh Prof ari sepuh sakola dugi ka mana? Nah 2 SD teh Ustaz. 2 SD teh sarakola kolot baheula tapi budakna palinter. Naon margina pendidikan itu. Jadi si anak pintar secara alam. Eta we opat geura sok. Opat heula. Itu aya 18 cara itu. Ya ada 18 cara. Hiji eta. Engke aya aku ngaleueut, barangkali kapungkur ngaleueut kumaha. Sok tinggalnya. Terus arical gitu. Dan saya dikembangkan, ini lagi dikembangkan di pesantren.
di pesantren holistik tentang pendidikan yang seperti itu. Jadi kayak ibu kurang kali di guapan, kemudian di beuweung, sok ya coba ya. Salaki beuweung ku ibu. Kira-kira cing kersaeun mah Bu. Pak kersa mah gitu kan langsung. Ya. Nah, jadi itu. Kenapa? Karena ilmu akan membuat pikiran itu jadi apa? Minimal dia tidak terlalu tertekan. Karena apa? Ada ilmu. Ada ilmu yang terus berkembang setiap hari. Nah, itulah yang kedua. Jadi faktor yang kedua, terkadang manusia tidak sakit secara fisik, tetapi dia jadi sakit karena pikiran terganggu. Yang ketiga, jiwa. Nah, ini yang ketiga. Apa jiwa? Jiwa itu an-nafsiyah. Atau kata menurut Ibnu Sina, ini yang paling rumit untuk didiagnosa. Punten Bu, naroskeun Pak. Ari nyeri hate belah mana? Ustaz abdi nyeri hate kuku lancip manawi belah mana? Di jero. Tapi apa nyereset ka dieu atuh sadayana. Mun jalmi nyeri hate Bu, ieu teh pararanas ieu cing hararium. Soca jual pararanas we. Padahal nu nyerina mah hate eta teh. Jing ditaros teh paling mana anu nyerina? Duh kasih dua kapal hana nang iya nyeri ari nyerina kumaha nya duh kaisen rageun cenah da sesah nerangkeunana matak citata cititi sakitnya di sini nyapangna langsung ka dieu nyabakna ka dieu emang karena di sini jantung kalau sebelah sini kan paru-paru gitu kan nah dia langsung di dieu nyeri hate teh kenapa lalu saya coba cek saya nanya ke dokter dok kenapa sebelah kiri kan iya Ustaz dia aya mitokondria itu di sini makanya anak yang sering dipeluk oleh ibunya disimpan di sebelah kiri dadanya itu akan terjadi refleksi ke jiwa dia bagus si budak lamun diais dikit di dia ditapalkeun kapung kurma ngeuneunan teh dikit nya belah dieu Bu eta teh grasoknya bo caroge nuju seueur masalah ewah ku simpen gitu sok da moal ieu moal gitu hadir dan ini terjadi ketika Rasulullah menerima wahyu ketika beliau gemetar seperti punya masalah hebat jamiluni bukan disuruh untuk diselimuti tapi Rasul butuh perhatian akhirnya dalam hadis Bukhari kan dipeluk oleh Siti Aisyah engkau adalah orang yang hebat, engkau orang yang jujur, engkau orang yang banyak menolong orang, dimotivasi oleh Siti Khadijah. Akhirnya apa? Cair batin Nabi. Dan beliau tahu bahwa apa yang dikatakan Siti Khadijah itu membuat batinnya, membuat jiwanya menjadi apa? Menjadi punya harapan lagi. Tadinya Rasul tidak tahu ini ada apa, gitu kan. Nah, bapak teh kira loba masalah. Atuh jeung di beja-beja di itu. Di beja-beja ka mama, da mah bisa mantuan atuh sama mama. Geus we cenah dahar sorangan. Ayeuna kumaha? Teu tadina dibejakeun teh sugane mama ngadoakeun. Nah bobora asna Pak. Bora ngadoakeun bapak, mama diloba keneh ka hoyong. Kumaha? Lain gabrug atuh ku ibu. Gabrug simpen dina dada belah kenca. Sana deg-degan nanti mitokondrianya aktif bagus itu. Maaf Pak, bayi-bayi yang lahir dari orang-orang gereja itu langsung dipeluk oleh pendeta dan disimpan di dada mereka sebelah kiri. Dan si bayi itu sampai dewasa dia selalu ingat ke pendeta itu. Tak Rasul mah lamun aya nu babar sok ditahnik dikit eta dan ingat kepada Nabi begitu. Hartos banyak. Jiwa ada hese Bu jiwa matak aya gangguan jiwa aya gangguan pikiran beda ya itu ini ya saya kemarin menerangkan di PD Kabupaten Bandung Persistri kata saya orang LGBT lesbi kemudian gay kemudian homoseks biseksual itu bukan penyakit itu adalah adiktif itu apa kecanduan nu kieu mah bisa diubaran
Nu kieu mah kudu tobat sakitu we. Rek dilanongan naon atuh. Dinasehatan gitu bisa nu kitu. Mana kasusnya? Kan Nabi Lut putrana jeung bojona teh Nuh. Sakitu ku Nabi dibejaan kieu-kieu anger we. Kumaha akhirna kalalepkeun ku Allah. Dia tobat. Kenapa? Karena yang ini bukan penyakit, yang ini bukan gangguan, tetapi adiktif, kecanduan. Ada kecanduan mah harus ada itikat dari dirinya untuk berhenti. Kalau tidak ada ya begitu. Nah ini yang terjadi. Kenapa? Karena dia terganggu apanya? Ada kemungkinan yang terganggu adalah apa? Jiwa dia yang terganggu. Jadi si laki-laki tidak senang ke perempuan, si perempuan tidak senang kepada laki-laki, ya akhirnya apa? Dia menyenangi sesama jenis. Ada yang lebih dari itu. Dia itu ke perempuan dengan ke laki-laki sama dua nana eta mah Pak. Dia seorang laki-laki, ka istri jalan, ka lalaki jalan. Mungkin disebutnya biseksual. Ya biseksual itu namanya. Dan itu gimana? Enggak bisa. Sopun tanpa orang-orang yang di jalan-jalan itu kalau dia laki-laki dengan peppermint seperti perempuan, itu enggak mudah dinasihati. Orang dijilbet ge, "Omar, ieu teh engke teh kana neraka nu kieu teh." Mah, naon margina? Karena saya bukan tidak percaya hidayah, tetapi yang ini perlu dirinya sendiri yang mau berhenti. Kalau tidak ada kemauan dari dirinya enggak. Saya bukan sanes jeung sieuna, memang kitu di Al-Qur'an ge. Di Al-Qur'an ge. Nabi Lut atuh langsung nyarios ka bojona tuh Pak. Nabi Lut ka putrana nyarios, ngadon ngabegegan. Ngabegegan, akhirnya ku Allah kumaha turunkeun hujan tan. Terus seet sadayana. Kenapa? Itu kenapa? Karena batin ya. Jiwa itu terganggu, jiwa. Apa yang obat jiwa apa? Obat jiwa apa? Mahabbah. Kalau orang sudah kehilangan mahabbah, jiwanya enggak tenang. Kenapa orang tenang jiwanya? Ada rasa cinta. Lamun tos leungit rasa cinta, jiwa bakal tidak tenang, sakit tuh. Sok ibu, bapaknya sumping ka dieu, urang sumping ka dieu dongkap ka dieu. Nah, bet sumanget, daya rasa cinta sakit tuh. Cinta karena ilmu, lamun tos teu aya mah moal betaheun moal sakit tuh. Tong boro-boro jauh, gigireun masjid ge moal datang mah. Kenapa? Karena mahabbahnya tidak ada. Orang pun tinggal Pak dari mana? Dari Arab gunung itu datang ke Madinah sengaja ingin menemui Nabi. Kenapa? Karena mencintai Nabi. Kunges aya mahabbah mah diudag si jiwa teh luar biasa. Budak dititah ku urang. Pangeserkeun minyak jung cenah. Ma daya tidaheun da hese budak padu. Hese tadi dititah keukeuh we. Mu eras namanya bujang meuli minyak. Ya. Telepon geura tingali, ditelepon ku kabogona. Lagi apa? Ada lagi ngadaweun. Ieu neng cenah ka dieu naon? Ka ieu ka langsung di mana di Ciwidey? Tiasa ka dieu. Mangga urang nginjem motor diudag ka Ciwidey. Nah indungna titah meuli minyak geura ngagajeng kan. Eta ngagajeng jalan naon teu daekeun. Ari ka ditu diudag saum naon? Mahabbah. Cinta, sumringah jiwana. Walau orang Pak. Sok mata punten Pak lamun Bapak ieu nya kasepuhnakeun rada hulang-hulang cinta masuki ke sumringah deui berapa haji geus Pak 7 hiji nah ulang-ulang we dikantunkeun ku bojo kasihan nu 17 geus sok ya nah atuh ieu lanokna ieu 17 tahun karek kaluar rumah alimin wah langsung doa anu laras Ustaz asli na ieu Pak kersa teh nya kersa nang ituna kersaeun teh nah kitu urang cobaan we heula atuh sing teh nang tapi udah ada langsung si hatinya sumringah ternyata si perempuannya daek kersaeun yos nabi mah nu penting mah soleh we yos nada tereh maot gitu ya dia sumringah awas Bu cinta malah lawan Pak keur apel aya cinta sok sagala dicanak aslina. Martabak, roti bakar, sate, diringkid atuh. Naon daya cinta tuh. Beres rumah tangga, martabak eueuh. Roti bakar duka kamarana gitu leungit tah. Sok ku kamarana eta Pak, sate kira eueuh gara tusuk-tusuk acan. Nya ditanyakeun ku induna teh Neng tanyakeun ka si Asna teh lebih kawin kamarana lah kita.
Teh apalin sih mah nyawa itu mah make cinta ari geus rumah tangga mah make ibadah beda deui ibadah mah da berat atuh. Rek mau martabak teh berat atuh Pak. Pikir heula sing geus dahar. Ayo cenah mubadir. Pan ari meh kawin mah moal. Mudah-mudahan we cenah. Ya sok katingali cenah sok naon, sok ngagerenyeum tuh. Beda saeutik ku cinta. Mata dipangmeserkeun. Tanyakeun ku ieu. Haruskeun ka si Aas naon. Bisi ngabohong cenah kawin. Tanyakeun ku budak teh. Itu si man haruskeun cenah di martabak jeung roti bakar anu meh kawin ka marana ayeuna leuleutan. Si salakina teh ngajawabna teh kieu. Bejakeun cenah ka si imah. Nu dagangna marawat. Nah, ada gawe Bu, ngagileutna naon? Mahabbah. Ku cinta mah saur Nabi ge. Wah, diudag ke mana wae, Pak. Ada seorang yang lagi bulan madu. Satu hari siangnya dia menikah, malam harinya dia berhubungan suami istri. Dia malam pengantin. Kemudian mau masuk subuh ada pengumuman. Kata Rasulullah, ada orang musyrik yang akan menyerang kita. Siapa yang malam ini keluar, maka dia akan jihad fisabilillah. Si pemuda itu Pak, yang dia sudah beristri baru satu malam keluar, diizinkan istrinya, silakan kamu perang. Cuk Nabi itu ngageroan. Kalau kamu mencintai Rasul, silakan, biarkan saya di rumah aja. Diizinkan oleh istrinya. Begitu diizinkan oleh istrinya, pagi hari informasi laki-laki itu meninggal dunia. Lalu istrinya datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, suami saya yang tadi malam katanya berhubungan dengan saya belum mandi wajib. Tapi begitu ada ajakan untuk berperang, dia tidak sempat mandi dulu. Tetapi sekarang dia itu meninggal dunia dan beliau syahid. Kata Rasulullah, dia dimandikan oleh malaikat. Ya, sehingga di dalam Nail Autor itu terkenal babnya adalah al-ghuslu alal malaikat. Seseorang yang dimandikan oleh malaikat. Kasus eta. Tos cinta bojona diantep we karek saputing. Dan geus cinta ka Nabi atuh jeung ka Allah sakit. Eta ngaplikasikeun ahabba ilaihi mimma siwahuma teh eta. Urang mah kaudag. Malaman panganten kudu perang lebar. Ya, nya lebar dihitung-hitung hajat ya 70 juta. Can mas kawin sinojol ka ditu ke hayong maot di ditu gitu. Nah, eta bedana. Naon sabab? Da eta tinggal ngukur we naon mahabbah. Tapi dia batin. Kalau sudah rasa cinta muncul, dia sumringah. Orang dengan rasa cinta muncul sumringah. Punten. Lamun ibu bapak pengajian rutin wayah kieu. Itu kalau sudah rutin terus aya rasa cinta, unggal minggu teh diantosan gitu. Jadi papang jeung minggu teh rasa bunga dah teh. Ya Allah rek minggu deui cenah ieu aya pangaosan. Yo gitu we. Dan ini sudah mulai di mana-mana orang-orang seperti itu. Makanya Bapak Ibu mahabbah kunculkan. Nah budak hoream diajak. Geus teu aya rasa cinta di dieu sakitu. Tapi lamun aya rasa cinta mah bujeng-bujeng Bu dipiwara, muka sorangan Bu. Muka sorangan. Ibu aya keneh cinta ka caroge? Lah? Ngaharu. Aya keneh cinta? Hari Bapak? Jarang pegi. Nya kan we astana mending jujur ya Pak. Mending jujur kana usah aya seutik deui. Kan meh kawin mah tinggal atuh gamar lope teh murudul atuh dina WA teh gamar lope murudul atuh. Keur ka 18 gamar lope. Ayeuna geus kawin kira eueuh hiji-hiji aca. Peureuh pecing enggak. Nah, jadi cinta itu hebat, Pak. Cinta itu hebat. Ya. Ada sebuah rumah sakit kanker di Amerika. Sebelum pasien kanker dioperasi, dia harus mengumpulkan dulu orang-orang yang dia cintai. Dia kumpulkan dulu. Siapa yang Anda cintai? Oh, ibu saya, panggil ibunya. Siapa lagi katanya? Oh, anak saya yang nomor 3, panggil anak kamu nomor 3. Siapa lagi? Saya mencintai katanya binatang saya. Panggil binatangnya. Sampai begitu. Itu rumah sakit kanker di Amerika. Sebelum dioperasi, dia dekatkan orang-orang yang dia tadi panggil. Didekatkan. Maaf ya, dalam cerita itu sampai dia memeluk katanya anjingnya. Ya, di Batur mah masalah mungkar itunya.
Karena dia lebih mencintai, sampai dia mengatakan, kalau saya tidak punya anak, warisan saya akan diberikan kepada anjing saya. Bakatin ku cinta apa jelema. Apa yang terjadi? Setelah dikumpulkan orang-orang yang dicintai, lalu dicek ulang di laboratorium, ditunggu 2 jam sebelum dioperasi. Ternyata kankernya stadium 4 bisa turun. Karena sekarang dia sedang ditungguin oleh orang-orang yang mencintai. Kekuatan cinta itu membuat si batin ini jadi luar biasa. Kata Nabi pada ngandunkeun harus Aisyah, Ali, Husain, Hasan, Abu Bakar, sahabat yang lain duluan. Begitu sudah ngumpul, Nabi tersenyum di hadapan Allah. Karena beliau dikelilingi oleh orang-orang yang mencintai. Tah eta kekuatan cinta. Kartos Bu. Jiwa mah eta. Lamun jiwa kaganggu, tumbuhkan rasa cinta. Tapi kalau cinta itu hilang, maka dalam ilmu jiwa minimal orang harus ada kemauan. Karena kemauan itu akan bisa menghandle rasa cinta. Contoh, punten bapak-bapak, banyak resep naon Pak, sok tumbuh gitu. Jadi lamun papangih jeung nu karesep eta bakal tumbuh gitu. Si jiwa bakal tumbuh gitu. Ya. Contoh Pak, resep naon Bapak? Sok tumbuh eta, mungkin nanti akan tumbuh jiwa kita. Aduh Ustaz abdi mah resep cenah. Lamun nguseup eta teh mun rek poena nu nguseup teh sok bunga. Atuh aya nu kitu Pak. Kenapa? Karena tumbuhkan rasa keinginan. Ibu sok aya gini ibu-ibu nu kieu. Cenah bade enjing cenah bade botram. Eta sok tubuh ku rasa teh. Yo langsung kabayang dina hate teh langsung ningah. Ada yang seperti itu. Matak budak lamun rek dibawa piknik isuk biasana gugah bobona lain jam 6. 3:30 apa. Ade tidur ya, besok kan mau piknik ke kebun binatang. Bobo enggak langsung 3:30 sudah. Ade kenapa boyaki bangun? Pan bade piknik. Bunga hatena. Kenapa? Karena mungkin ada tujuan dia, ada keinginan untuk datang ke sana. Itulah hebatnya jiwa. Mahabbah. Terakhir, badan ataupun komposisi manusia yang keempat adalah apa yang keempat? Yaitu yang keempat adalah ruhiyah, yaitu ini rohani atau spiritual. Dan dia kalau bermasalah itu obatnya ridho. Paman rodiya falahu ridho, waman syahito falahu syukur. Raditu billahi robban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Itu kalimat itu mengupgrade ruhiyah manusia jadi hebat. Kenapa? Mupokana mah ridho. Caroge cana ku Allah. Nya, caroge cana ku Allah. Taros ridho. Ridho Ustaz. Paman rodiya falahu ridho. Allah dibakar ridho. Teh Ustaz tapi mun bisa masalah ki batur we heula. Nya salaki batur senatara ibadah nih para rajang umur teh ari nu ahli ibadah teh biasa. Ridho teh. Kenapa? Karena kuncinya raditu billahi robban. Ridho tidak. Engke si spiritual akan bagus ketika itu muncul. Teu damang Pak, pasihan ridho ku Allah teh. Pasihan teu damang ridho teh. Mun ridho Allah ridho sakitu. Mun teu ridho Allah ngamak. Maka susim kuring lebar-lebar daripada terido, non daripada diamak ku Allah nggak sih mending ridho. Dan non dasa capek-capek Bu ngahalawan. Begitu anak ditinggal atau anak itu meninggal dunia, ya Allah budak keur membejeuna, cenah ieu. Pet dicanak cenah. Ridho teh. Nya ridho. Nah tuh tong nyarios kitu at. Buating ieu budak teh Bu lamun badak buating doraka ieu teh. Mata ku Allah teh dicana, ridho Allah mangga beres. Nah Ustaz si ganungnya da kudu dipraktekeun, teu dipraktekeun mah teu geunah terangkeun nanti. Kana ieu ya Allah, keun bios mangga ya Allah dalenu abdi. Sakitu. Nya, kartos banyak. Sok Bu diajar eta we heula ini. Diajar ridho spiritual sae. Spiritual sae. Kari ridho Bu cara ge dicana ku Allah. Pak ridho bojo dicana ku Allah tuh ditarik
Ini geus kapararang ge ibu ya. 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 Cingri ada gampil artinya dia gampil tong nu arabot lah tong nu ararabot bisi ararabot teuing nya bisi ararabot teuing eta mah arabot Pak dicana ku Allah Jawa eta we sakalian ngaji senal pahili keun atuh tong ibu naon untung teu pahili suku nya ieu mah kereke senal nu pahili punya sarami cenah mending moal ngaji di kadinya cenah pahili wae cenah keureun ngajina teh nah hari ibu atuh cing ridho ada moal naon atunya karena ini kuncinya di sana ya oke rada panjang ieu mah Pak ieu mah rada panjang sebab ayat 3 raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasulan jadi ayat 3 paket sebab ridho Allah tapi teu wa bil islami dinan kayak masalah lamun teu muhammadin nabiyya enggak masalah non margina margi sakapeung urang karena Allah tapi teu karena nabi jadi we mubajir sakapeung karena nabi tapi teu karena Allah jadi we teu ikhlas sakapeung punya karena nabi jeung karena Allah tapi teu nuturkeun syariat jadi we engke teh pabeuli da tiluanana kedah nyambung lain ukur ditutupan si rambut teh keur istri mah tapi kudu pantes we nutupanana kumaha nya dari ukur ditutupan mah bisa kutolomog ge. Ya, nu penting mah tutupan we, kutolomog ge da bisa. Tapi persoalannya bukan itu, pantes teu, sesuai teu. Kenapa? Karena 3 ini harus nyambung. Ieu da cai bebas. Bebas ieu da cai nu simku geus dipasikeun. Saya mau minum mau tidak tergantung saya, tetapi aya aturan. Beliau raditu billahi robban. Saya minum ini untuk apa? Yang kedua, wabil islami dina diatur ku Islam. Teu meunang nginumna bari kitu. Kudu kieu nginumna kudu kieu cek Nabi teh. Kemudian wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Ari Nabi kumaha ngajarkeunana cek syariat mah kitu. Dari 1 gelas ini akan berefek kepada sistem yang luar biasa. Eta teh namanya sagelas Pak, teu acan nu sanes. Jadi sebetulnya hidup manusia itu sistem ini dibangun setiap hari. Mata katinggal Pak, jalmi anu gaduh non aya jadi aya persoalan ku Allah teh dibereskeun karena emang dia memiliki konsep itu. Sok ku ustad mah sakitu we lah nya tong panjang-panjang teuing. Jasad ku cai sareng ku tanah, pikiran ku ilmu, jiwa ku mahabbah, spiritual ku ridho. Inilah disebut dengan opat. Ia disebut holistik. Ia disebut holistik. Makanya ada rumah sakit holistik di Purwakarta. Dan saya sedang membangun pesantren holistik. Semua ini disinergikan semuanya. Supaya nanti orang yang pesantren lain butuh ilmu. Tapi ada kebutuhan yang lain yang harus dipenuhi. Ini yang harus ada juga di Persis. Kenapa? Karena kita punya lembaga-lembaga pendidikan yang membuat IQ bagus, membuat mungkin ini, tapi kadang ada kehampaan di dalam jiwa kita, dan kita harus mulai masuk ke arah sana. Karena urang mah alhamdulillah ibadahna urang mah taliti Pak. Batur mah moal aya nu ngahaja naliti utek-utekan. Nya, urang mah nepikeun ka bab curug wae hayang api bisi salah. Ini keuntungan, ya. Tapi ada sisi lain yang harus kita juga perbaiki. Yang ini. Makanya disebut holistik namanya. Holistik teh mengintegrasikan dari 4 itu. Fisik, pikiran, jiwa, dan spiritual. Saya yakin itu, insya Allah, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan kali ini membuat kita lebih sehat walafiat. Ya. Dan kita mudah-mudahan husnul khotimah. Cekaplah sakitunya. Bila patarosan 2 mah. Silakan barangkali ada pertanyaan Kak Ustaz dari muslimah 1 aja ya. Kemudian dari bapak-bapak juga 1. Silakan dari ibu-ibu dulu ada. Barangkali ada pertanyaan 1 aja. Pertanyaan aja. Nggak usah. Penjelasan mengenai masalah merah.
Sulap merah. Nah, eta berarti jadi berkembang. Ya. Cara kajian eta Saur Umar bin Khattab, nu ngabohong mah bakal kapanggih ku nu ngabohong. Ari dukun mah bakal kabongkar ku nu sarua boga ilmu dukun. Jadi ini adalah ilmu yang dibongkar oleh satimna gitu. Jadi pesulap merah itu dia cerdas, mengambil momentum. Siapa yang membongkar mereka itu siapa? Karena Umar bin Khattab sudah bicara, nu ngabohong mah bakal kapanggih ku nu ngabohong deui. Bu, lamun ngabohong hareupeun anu teu apaleun ngabohong babari. Nu hese mah ngabohong hareupeun anu manehna ge sok ngabohong. Hese eta. Naon sababna? Sabab urang rek ngabohong hareupeun manehna apaleun, urang teh sok ngabohong teh hese eta. Nah, apa yang dilakukan oleh pesulap merah itu sebetulnya untuk mengembalikan teori ilmu kahin namanya. Yang disebut paranormal itu adalah ya'lamu bisyai'in bi ghairi ilmi. Mengetahui segala sesuatu tanpa dasar ilmu. Itu namanya dukun. Da hese dibuktikanana, mata penyakit diasupkeun kana kalapa kan kabongkar. Ya. Nah, bet aya paku, bet aya ieu cenah aya cacing dina kalapa, pan memehna si kalapa eta teh dipesek heula luhurna, engke dicolok, engke ditutup deui ngai lem tuh. Kabongkar ku eta. Saya tidak tahu ilmu itu contohnya karena saya bukan tidak sama dengan mereka, tapi dibongkar ku pesulap merah kapan? Kapan? Ya. Malahan ini bakal merepet kemana? Engke teh bakal pengobatan dipindahkan ke binatang bakal kabongkar di samingga. Dan saya yakin ini kebongkar. Kenapa? Karena binatang itu sudah disiapkan oleh dia. Si satona teh geus disiapkeun nu eta. Nah bet keluar kan dipencitna mah teu naon, ngan keur ngabesret jeroanana dicana ka tukang. Tuh, kan kitu eta teh. Jadi kapangi itu tinggal di sana. Dina doma tinggal aya ieu aya. Apan keur ngabesret jeroanana di ditu. Henteu di dinya. Tos dikitu terus dialebetkeun kakara kan Bu begitu-gitu kan dialebetkeun gitu. Semua akan terbongkar. Dan ku ustad mah rek ngeureunkeun dukun teh. Ku ustad mah rek ngeureunkeun dukun hese. Tah ayeuna mah tinggal teu ku ustad Bu eureun. Sampai sekarang dukun-dukun sedang protes. Kenapa? Karena ternyata mereka kehilangan job. Ya. Oh, ayeuna teh tos seueur anu tarutup ayeuna teh ku ayeuna kasus ieu teh. Lamun bener manehna bisa ngadatangkeun rezeki atuh tinggal lawan we. Buktinya anjing atau dia pun ternyata tidak mau. Jadi ini Bu kalau dibongkar Ustaz dia teh panjang gitu. Ilmu nu kieu teh margi anu disebut supranatural teh hiji aya anu alami, dua aya anu emang dia berawal dari metafakta. Metafakta teh ilmu hipnotis. Ilmu sulap. Ada lagi yang alami, nu alami teh kieu. Ngeno eta puasa 40 dinten 40 wengi, tapi anjeunna jadi punya kekuatan. Nah, itu ada yang seperti itu. Yang supranatural begitu. Nah, ini persoalannya yang dibongkar ini oleh dia adalah dukun-dukun yang menggunakan teori ini. Tapi yang dukun-dukun ieu mah biasa. Da ieu mah alami nu ieu mah. Dukun-dukun ieu mah alami. Dan ini nggak tahu ini siapa yang akan membongkarnya karena dulu zaman Rasul ada namanya Dimad. Dimad ini dia dukun. Da kapungkur mah dukun teh hiji Pak, ngalandongan anu gelo. Teu aya bisa ngabeungharkeun teu aya. Hoyong naik jabatan teu kadukun, tapi kalau dia punya keluarga yang gila itu bisa diobati oleh dukun begitu. Makanya begitu Dimad bertemu dengan Nabi, dia tahu bahwa Rasul katanya Muhammad itu gila gitu kan. Maka kalimat kahin di Quran pasti bergandengan dengan majnun besok. Nah, bikahinin wa majnun. Kenapa? Karena emang dulu seorang dukun itu mengobati orang gila. Caranya bagaimana? Ngajampe kanu cai, diburakeun kana mun-munanana jodamang kapungkur teh kitu eta teh. Nah, ayeuna mah nyata dukunna modern ayeuna. Malahan saur informasi di Amerika dukun teh kena S2. Jadi kena S2 supaya orang cepat menerima secara ilmiah. Begitu katanya. Nah gitu. Dan di Persis saya ketua PC. Tilas anjing.
dugikeun ka ayeuna aya keneh. Jago anjeun. Mun ngalanongan jalmi teh jago. Dugi ka ayeuna. Jadi anjeunna mah mun ngalanongan mun naon pami gelut teh teuterak ya teh. Tapi dia ngomong dengan saya 3 hari tidur dengan beliau. Da Ustad abdi mah ieu guru kapungkur. Tah ini teh tos diicalkeun payunan Ustad sidik amin. Mung anger we aya keneh. Maksudnya teh tos hoyong keluar abdi teh. Di payunan Ustad sidik almarhum Ustad. Abdi teh ngahaja Ustad abdi cenah hoyong dikaluarkeun ieu ka ilmu ieu. Tapi lamun ayana naon teh jauh malebat aya deui gitu. Begitu. Ini masih ada ini orang ya. Dan dia kalau ada di kampungnya masalah-masalah yang berat pembunuhan. Kapan akan teh ku anjeunna wa? Kapan akan teh ketua PC. Aya di Jawa Barat. Ketua PC. Eta mah salemur sadayana anggota. Sarieun ku anjeunna. Cuman bade lebat kadinya diisolasi. Margi daerahna kitu. Udah ngangge motor trail. Juga gitu. Ngobrol saya simpul. Saya pun kan wios da naon diketahui gitu. Karena dia juga enggak apa-apa Ustaz. Mang geus da abdi mah emang ilmuna diajarna kieu. Jadi lamun numpingkeun maung teh tiasa. Si maung teh jauh kurunya. Tapi diuihkeun ni uih. Dikahartin kan. Tapi ieu teh aya. Tah kieu mah alami gitu. Karena dia dia mempelajarinya lewat itu. Nah, hari nu dibongkar ku ieu mah lewat trik. Ieu mah nu dibongkar ieu mah dukun-dukun yang memiliki trik-trik itu. Hari nu kieu mah duka. Simguri kita terang nu kieu kada kumaha dibongkarna. Da anjeun ge ngobrol sa simguri, da usah tos dipicin ku abdi. Tapi lamun ayana naon sok melebat aya deui. Nah, ku sepuh kapungkur sok ayana gagaduhan cenah. Gilingannya mah gaduh naon samuni hese maot. Ahmad teh cenah teu bogana naon, ngan pernah cenah diasupan ku si Abah. Baheula cenah dina naon mah aya cenah asana mah cenah dina kelek. Tah ku urang teh di kitu teh Bu di pilaran kieu teh eta teh da teu apal di mana, tapi ganggayong we gitu. Bulu dugikeun ka sesapukus gitu. Sok aya nu kitu eta teh. Nah eta teh kudu terangeun. Tapi anu terangeunana nu kumaha anu gaduh ilmu anu tiasa nu kitu gitu. Ari nu teu tiasa mah tiasa. Moal tiasa aya nu disimpen di dieu Bu. Nya aya nu disimpen di dieu, aya nu di dieu tah. Susuk aya nu di dieu ngarah demplon wae. Nya ge nini demplon wae apa di sana. Susuk. Mata saur sim kuring tos tong make susuk. Susuk mah simpen di dapur. Ijikeun jeung serok gitu nya. Nah gitu. Ini seperti tidak ada tapi ada dia. Orang-orangnya ada. Saya kira itu. Jadi ini fenomena membongkar dari ilmu-ilmu semua. Iya, nu ieu mah tangan kabongkar itu. Iya. Tapi nu ieu ge da ieu mah dengan sendirinya ini. Kapas di mad. Kan di mad mah teu tiasa sulap. Tapi dia bisa menyembuhkan orang gila. Sanes. Jadi kalau ada orang melihat yang gaib, itu dia gangguan kelenjar pineal. Bukan yang gaib sebetulnya, tapi terjadi distorsi di kornea, pengaburan kornea. Karena ini udah terganggu dan itu biasanya dilatih. Jadi we kaganggu ieu na. Mata sim gini mah kieu, lamun anu tos anu sok ningali gaib, ini pasti ada gangguan di kelenjar. Itu harus disuntik kelenjar. Saya di Cirebon. Saat itu ada beberapa orang yang dia bisa untuk memasukkan jin ke kana botol, kana keresek. Langsung Pak Yunus, Ustadz bisa enggak? Bisa. So, oh gitu, iya katanya. Kumaha carana? Sok pangnewakeun we jinna ka dieu urang asupkeun. Gitu we. Sok mana jinna urang asupkeun. Kan dia mengatakan, Ustadz enggak akan bisa ini memasukkan jin. Ini udah ada ini di dalam botol ini. Ustadz enggak akan bisa katanya. Ini hanya kekuatan kami saja. Bisa sih. Kumaha carana? Sok jinna nu mana? Nah, tinggal ditewak kusim guringannya. Asal pangnunjuk kada jinna nu mana sih teh gitu. Kan teu bisa naon.
Tetiasanana atau ya udah ini mah karomah dari Allah gitu. Nah kadinya alasan itu, ini mah karomah di Allah. Nah, yang lain tidak bisa. Ongko tadi nanya bisa, bisa. Ngan mana jina sok kan si urang tewak asupkeun kana kerese. Nah, gitu. Makanya saya ketika menangani yang kesurupan itu kan diilmiahkan dulu. Contohnya, dulu ada kasus Bu, 11 orang kesurupan. Lamun nu kasurupan berjamaah, pasti awewe sakitu. Jarang laki. Itu jarang laki-laki kesurupan. Itu pasti perempuan. Dan perempuan yang kesurupan itu pasti lagi nuju menstruasi. Non margina isi nu men malabil sakitu we. Kalau kesurupan sakelas, maknya atuh anu beunangna 11. Kuluna kabehanana sakelas lamun bener di dinya aya nanaonna. Kan beunangna nu ieu. Karena yang ini labil, karena dia lagi menstruasi. Apa di mana Ustaz anu menstruasi? Secara teori abresi namanya. Itu adalah dia ketika itu head. Maka Bu punten, rata-rata itu stres itu muka surupan dia ada stres dulu itu. Wah, tekanan hebat luar biasa. Jadi loba pikiran. Jadi karena dia labil akhirnya terjadi abresi kesurupan. Mata ngalanongan anu kasurupan mah entong disanak sadayana. Lanongan nu kahiji, mana nu pangpayuna kasurupan eta. Entong sadayana mun 11 teh 11-anana entong. Nomor kahiji mana nu mama nu dipayun. Eta canak nu ieu. Ieu nu ieu diobatan. Mun nu ieu cager, nu ieu nuturkeun. Jo dalaramah nu ieu teh. Naon margina data dina ge anu 10 ieu mah eta teh nuturkeun bab itu eueuh batur. Nya nu ieu eueuh batur. Jadi nu ieu nuturkeun karunya eta teh disebutnya teori sugestible, simpatik namina teh, teorina teh. Karunya eueuh batur. Manehna keur men sarua. Gitu. Sakut pernah kantos pamaget kasurupan jarang. Non, dateu men lalaki. Ya. Nah, itu seperti itu. Kalaupun ada itu pasti tengadannya hebat. Itu pun hebat. Simkuring biasa nyarios gitu teh. Kantos mayunan sabaraha hiji. Terus gitu. Dok, ini ada yang ini abrasi. Oh ya siap Ustaz, saya ke sana. Suntik ku dokter. Jerek ya. Sakit tuh. Malahan menuju umroh, jam gegerbegan urang Subah. Langsung jujuritan, kiketuan, gegerbegan. Pak Ustaz, iya pun anak gegerbegan kalabetan iya tinggal di jor-jorokan melokot. Bu, kusumi tinggal. Oh. Udah pencet deh, pencet dah. Ya tapi dokter aja. Dipencet kusumi si jempol. Kenapa? Karena dari Ustadz yang ketua PC itu, namanya nu kasurupan, pencet jempolnya. Jempol sampai jejak gue sebenarnya eta. Sok cagur. Emut keneh eta. Oh iya, kusim kuring ditaroskeun ke ahli saraf, ke ahli miros, ahli jempol ini. Oh Ustaz ada saraf ke otak. Ada saraf ke otak. Kalau itu ditekan, dicengkan gitu. Oh panunya. Ini nyawa dijejak itu teh Pak, dinuju di Madinah, dia langsung itu kan. Biasa dulu. Jejak we gitu. Jadi lamun bojok Pak kekerepekan. Yang bala nyawa cincak we kan. Mau bisa lempang. Ya. Sebagian sudah saya tulis di buku Batin yang Daman. Sudah ada bukunya, Batin yang Damai ada di sana. Ada ilmu-ilmu seperti ini sudah saya tulis di buku Batin yang Damai, Magnet Jiwa dan Doa Sepenuh Jauh udah ada. Oke, malih dina buku simkuring aya lamun jami gaduh jimat. Engke teh aya organ tubuh anu keuna ku jimat eta. Anu kana ginjal, anu kana paru-paru. Sok geura tinggal. Karena jimat mah aya energi Pak kana organ. Karena dia dianggap punya kekuatan. Hayang kita sabara organ nu kenging ku jimat. Iya. Dari mana Ustaz ilmunya? Di ilmiahkeun. Cobi Bu, punten disakali ditinya ya samenit deui. Lamun urang percaya ka dieu, tah ieu teh kita ngaluarkeun namina vibrasi. Da urang percaya ka dieu, lamun teh ditutupan ku ieu si cai teh ngarasa teu bersih. Karena kita ada kekuatan ke sini. Nah, itu. Urang teh dikukut si benda ieu teh. Terus saya dikukut. Kita anu capek dina organ urang. Margi urang fokus ka dieu. Anu capek. Contona, anu ginjalna capek kenging ginjalna. Nu paru-paruna capek kenging paru-paruna. Itu ada itu. Maka rata-rata yang punya ilmu-ilmu seperti ini rata-rata ada organ yang rusak.
Ada organ yang rusak. Kenapa? Karena dia lelah, dia capek. Urang mah da teu boga nanaonnya, maka alhamdulillah. Capek nanti ti dieu bikin kan. Terus sakitu we bulah nya. Tos urang mah tos percanten ka Allah lah nanaon nya. Nu ngatur urang teu kudu hayang boga nanaon lah. Sakitu. Insyaallah mudah-mudahan pertemuan ini pertemuan yang terbaik. Dan kita semakin dijaga oleh Allah agar kita husnul khotimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.